Kewajiban salaki aya opat kanu jadi pamajikanana. Kupingkeun eta Cep Hadad ieu. Kahiji, kewajiban salaki adalah nyukupan sagala pangabutuh pamajikan, nganapakahan ka pamajikan. Dina tuangeun sadinten minimal dua porsi makan, dua kali makan tah pamajikan ku salakina kedah dipang bantuan atuh. Teraskeun tah dua ieu dua kali makan menuna tong eta-eta keneh ulah genyer kangkung teri jabrik genyer kangkung teri jabrik atuh pamajikan teh kena ku asam urat. Sok dina saminggu teh pangmeulikeun makanan yang sangat bergizi, sate maranggi. Sok pangmeulikeun pamajikan teh sop iga, pangmeulikeun pamajikan teh gurame saos tiram. Saente tak itu jang didoakeun sing gede milik rizkina. Baju, ngabajuan pamajikan bapak-bapak minimal genep bulan sakali pamajikan kudu dipangmeulikeun baju ku salakina. Lain baju hungkul tapi sapangadeg, kerudungna, ciputna, gamisna, jerawanana, kacamata hideung jeung segitiga pengaman. Terus kahanap senalna termasuk tasna oge. Eta teh kewajiban salaki. Setuju ibu-ibu? Ada di dia mah kahayangna dikitukeun mah. Meni asa dipangmeunangkeun. Teraskeun. Jawab teraskeun. Nepi ka mana bieu? Kedua, kewajiban salaki adalah mayar mas kawin. Parantos dibayar ka Sep? Tos. Nganyuk atawa kontak? Kontak. Terima kasih. Katilu, kewajiban salaki adalah muasyarah bil ma'ruf. Sae kanu janten bojo. Nuku maaf salaki nu sae teh. Anu pamajikan kakurangan urusan dunia tarangamak, tapi lamun pamajikan kakurangan urusan agama, urusan amal saleh sok aya ngamak, sok aya molotov, sok aya tegas. Ari urusan dunia biasa-biasa tarangamak. Contoh kieu. Ceuk salaki. Mama, menu makan aku hari ini adalah sayur lodeh, sarang lauk kere tong garing teh. Siap, 86 dimengerti. Dar dipidama kusaha ku istrinang mandamel sayur lodeh jeung asin kere teh. Beres terbikin kasalakina. Ayah coba cicipi. Enak tidak pasakan mama? Begitu diasaan eta sayur lodeh ternyata kurang uyah jeung kurang cipati. Kumaha salaki nu alus teu ngamek teu molotot nyebatna teh kieu? Ya Allah mama, papa itu sudah masuk 100 restoran yang ada sayur lodehnya, ternyata kalah pasakannya dengan pasakan mama. Enak banget mama, padahal yang utah. Tapi kita pemajikan ini teh salah kena langsung utah dasik naon hambar tengena, tapi tengamak deh tama urusan dunia urusan pitayen memakai jengkudu molotot segala leres ente biasa biasa saja barang da eta mah urusan dun. Nah, ari palebah salat Pak Haji Yusuf ceuk salakina.
Mama sudah duhur, cepat sholat dulu. Pete cek pamaji kena tekiup. Ayah nanti aja 2:30 lebih, biar deket sama asar, jadi nggak usah wudu lagi. Kumaha pamaji cek salakina? Temenang gitu. Waduh, hai karena sholat mah ya melotot. Temenang gitu. Sholat dingkeng ke ayana sholat, engke sholat lebih cepat, lebih baik. Sholat mama buru-buru. Oh, ayah bawa pet, ayah tegas karena urusan sholat mah. Tanu gitu salaki pisul gaun. Salaki aja gitu untuk dengekan salaki kita. Allahumma salli wa sallim wa barik. Palapa ngaji rutin. Mama, itu Pak Ustadz tos ka kuping di masjid. Rutinan tos ngawitan. Hayo gerangkat ngas. Cek pamajikan nanti. Itu dah karena riawak. Loba alasan ngaji. Di imah cicing, di pengajian oke cicing. Mending cicing di pengajian. Hayo berangkat. Waduh, arek karena ngaji mah tegas. Ayo molotov segala. Tanu kitu salaki pisul gaun. Salaki unga malin kitu. Mahai gerangas. Atuh dah tunon. Atuh wes boboe bobo bobo. Ah! Salaki goreng patut nu kitu mah. Teraskeun. Jawab teraskeun. Deui, salaki nu aluseun nu kumaha Pak Haji Apep? Anu tara koret ka pamajikan. Da sok aya salaki teh ari ka batur babari ari ka pamajikan kopet. Aya salaki nu kitu. Nu mana jelema na? Tewak. Kadang-kadang aya dangdutan dina panggung. Naik kena panggung joget make jeung nyawer sagala ka artis teromba ratusan ribu oge. Nah, ari ka pamajikan dipenta 200 ribu geuna hese. Aya salaki nu kitu? Aya. Kopeana warna naon? Tah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Teraskeun. Waler teraskeun. Allahumma salli wa sallim wa barik. Aja. Aja. Kupingkeun. Aja bisi hayang apal. Nyeuseuh. Ngumah wadah. Ngepel. Moekeun popoyan ngisrika masak eta kabeh teh sabenerna mah lain kawajiban pamajikan tapi kawajiban salaki. Hai bapak-bapak balik ti dia nyasa. Kumaha wadah ngepel dan lain-lain tingali di Arab Saudi Haji Yusuf di Arab Saudi mah pamajikan orang Arab teh eueuh nu nyeuseuh, warung umah wadah, tukang nyeuseuh nyokot ti Cianjur. Tukang umah wadah nyokot ti Sukabumi TKW, leres henteu. Ari pamajikan urang ditu na mah kieu we, na korsi tumpang kaki, bersolek ngurus awak, dingeunahkeun leungeuna ge lemes eueuh nu jiga parut. Dari ngeunahkeun ku salakina betul tidak? Jawab betul tidak? Ngan ibu-ibu kudu apa? Jadi awet kudu nurut ka salaki. Cek salaki nyeseh nyeseh. Cek salaki ngumah wadah ngumah wadah. Cek salaki ngepel ngepel. Ah, arti nama kudu gotong. Saling memban. Saling meringankan beban. Setuju? Jawab atuh setuju. Teraskeun. Jawab teraskeun. Oce hayang teu salaki nyanung. Lamun alim salaki nyanung, oce teh kudu bisa ngurus awak. Awak teh urus, hek awak teh dilulur make mustika ratu. Wajah teh dipesel ngame glowing. Bobogaan oce teh bersihan make sabun sirih. Ngameh teu bau hitut japati. Kan bapak-bapak eta kabeh teh butuh modal. Lamun hayang pamajikan tampil bersih dan cantik,
modalan ku salakina tongkoret kanu jadi pamajikan. Kahayangna Rodia mana mah dikitukeun teh. Meni asa jadi juara kahiji dikitukeun teh. Asa dipangmeunangkeun. Teraskeun. Waler teraskeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sabariji tah? Sabariji? Telu. Kaopat kilir keur anu nyanung. Ngan, hei bapak-bapak teh sembarangan lalaki bisa nyanung. Anu meunang nyanung sarujung-junan mung opat golongan. Kahiji adalah raja. Penguasa pejabat tinggi. Kadua anu meunang nyanung adalah milioner. Konglomerat minimal jutawan. Katilu anu meunang nyanung adalah ulama ajengan kiai. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kaopat nu meunang nyanung adalah nu gelo. Raja penguasa pejabat tinggi meunang nyanung wajar dengan kekuasaannya. Konglomerat milioner jutawan dengan hartanya. Ulama dengan ilmunya, nu gelo dengan gelonya. Mata pek lalaki bisrek nyanung pek teh teing ngan memeh nyanung mikir heula aing teh raja lain milioner lain lalaki jawab milioner lain ulama oge lain berarti mun nyanung teh ah daripada disebut nu kitu sudah bapak-bapak istrimu satu saja yang pertama untuk yang terakhir. Satuju awewe? Satuju. Lalaki satuju tuh? Satuju. Itu jawaban yang benar. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tos, aina bagian aweweun. Ya ya tinggalin ke dia karena ini dia. Kunaon budak teu kuna naon? Oh, tinggalin tadi. Atur jalan Hans. Atur jalan, atur. Bagian ngatur jalan. Teraskeun. Mehmet teraskeun selawat heula. Napa jumar disebut ge dai selawat. Ayo selawat bareng-bareng. Nu tadi heula bisi poho deui. Sallallahu wasallam ala nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam. Sallallahu wa sallim ala sayyidina
wasajana kafi wajadana kafi kulin kafi kafana kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahu kafi rabbuna kafi wasajana kafi wajadana kafi kulin kafi Thank you.
اشرح صدري قرآن واصلح حياتي قرآن واصلح حياتي قرآن اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا طارق وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه ayeuna bagian aweweun Hapsah tinggal di kadir. Enya namanya teh Hapsah. Hah? Hapsah teh Hapsah teh ya. Hapsah kewajiban salira kacaroge si AA Hadad. Kadeh ya manggil tong ngarannya ke bojo. Nenge sami tong manggil ngaran ka caroge. Hadad ngaran pamajikan teh Hapsah. Mun manggil itu lah hap hap hap. Make panggilan dede. Mau ayang, mau my baby, my honey, cintaku, umi. Leres henteu, teteh, neng, nu penting tong langsung nyebutkeun ngaran. Hap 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 teu kana. Rek manggil naon ka? Bojo. Geus manggil nami. Nya ulah manggil nami sok nya naon nu ente hayang we rek neng rek ayang sok ayang aduh aing jadi kabita euy teuing ngairu sunatan tar hayang deui mecawi sunatan hayang deui neng ge sami neng nya ulah nyebatkeun nami ka si Anya neng bari nyebat naon ayang beb ayang umbeb aing gusti tapi neng teu naon sae da bahasa mah teu meser ieu kajenteing salaki pamajikan tukang macul jeung ngaramet kengeng panggilana ayah dan bunda begitu salaki narek macul ceuk pamajikanna ayah ayah mau macul ya ai ceuk salaki rethar kan bunda juga mau ngaramet yeay meni sebel aing aya bunda ngaramet asa teu ngeunah henteung kana cerina teh alhamdulillah teraskeun jawab teraskeun hiji kewajiban pamajikan neng adalah masrahkeun jiwa raga ka salaki tong aya lalaki sejen dina hate Hapsah kecuali ayang beb Hadad nu lain goreng patut yang tampan cuma ayang beb Hadad ajib tidak? Ajib. Ya awewe nu geus boga salaki selingkuh jeung lalaki sejen engke di jero kuburna di asupan 70.000 kalajengking 70.000 orang yang siap menyengat kete keluar nanah darah anu busuk tina mulut nepi ka poe kiamah matak eceu geus boga salaki mah kereye salaki urang saaya-aya kajenteng bentukna leutik jeung tiang listrik montok kena tiang listrik dah leutik pisan tong dihina sebutkeun ku urang oh Arjuna petotku da petot-petot oge okay? Salaki urang aya nu kasep nu batur eta we keureuyeuh saaya-aya anu halal. Setuju? Bapak-bapak geus sarua. Bapak geus boga pamajikan. Tong aya laki sejen dina teh bapak kecuali pamajikan urang kajadian bentukna siga lontong Sumedang. Lempeng atuh mengko, mengko boga pamajikan teh. Tapi eta nu halal kerja we eta saaya-aya alhamdulillah jawab alhamdulillah hiji tagelisnya kadua kewajiban Hapsah nu kadua adalah cicing di tempat pamataan salaki salaki teh urang kampung Cikatubang siati ngomong neng nikah atos resepsi atos urang jeung awe di Cikatubang. Kumaha cek neng nu sae? Mangga adi mangiringan teu langkung ayang caroge abdi. Kitu nalus.
Jeng salah kita. Neng orang di Ubruk gue. Dari kampungnya kampung Ubruk. Aduh, aing sudah mah kampungnya kampung Ubruk. Ingat ngaji di Les Garut tukangan pasar. Ayah kampung ngerlatih Sarkanyut. Dan nyalarasnya di Lelesnya. Sarkanyung, Sarbaok. Siga heulai padahalnya ayah. Gitu. Kan tulisannya Les Sarkanyut SKJ. Samberin isinnya. Baik, asik tarik naon-naon di peteng-peteng di rumah. Mau urusan di muka rituk. Sengereke turik lagi kembali. Teraskan? Walar teraskan? Eh, neng cek salah kita. Mah, urang je nga di kebon cau we. Kajian di kebawah kebon cau, tuturkan salaki. Eh! Tuturkan salak. Kalau kemarin nyebutkan kajian itu dibawa kanal liang. Kecopet asup kemual. Pertama, babasaan we saking kukudah nuturkan salaki. Ya we nya. Kalau diajak ku salaki mah urang di Bandung ya urang aja rusak. Mung. Betah urang mah. Nah ulah gitu, siap. Dibawa ngontrak, dibawa kumah tuturkan salaki. Gak bisa kan itu. Tilu. Ya. Kewajiban Hasan nu katilu adalah nurut karena segala perintah salaki nu bener cek agama. Sekali nurut ka salaki diberi pahala ibadah umroh. Amin. Jawab atuh. Amin. Lain amin jawab teh alhamdulillah gitu. Mah enggak urusan jeung amin. Amin mah urusanna jeung doa. Ya nu hadir sing panjang umur. Amin. Tah eta aminan. Kauntungan nurut ka salaki dibere ganjaran umroh. Alhamdulillah. Teuing amin amin wae geura. Amin urusan amin. Kabeh kudu ku amin amin wae. Sebel lah, kita ngomong amin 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 urusan amin. Keras kan? Nah, gitu neng gelisnya. Nah. Kecuali parentan goreng patut wa digugu. Cek salah kita kieu, mah urang jadi bandara Bang Emok we. Guguntang. Ulah dorakana Bang Emok sahuap ngadahar sangu tina hasil menyem duit nanti Bang Emok 40 poe salat fardu dihapus teu ditarima. Rasa tobat tong mirim duit ka Bang Emok. Satu kali transaksi Bang Emok dorakana leuwih gede tibatan 30 genep kali berzina. Mikir setel ka Bang Emok anu poe. Palura aya teh. Mana Palura? Yo ke Palura. Dan tokoh-tokoh harus bersatu. Palura, tokoh agama, tokoh masyarakat bersatu. Usir tong ayah Bang Emok di kampung urang, di desa urang. Rek keprak, kapal kabe, aing tengah nahan, saya tiba keprak. Tepuk pramuka. Aduh, Haji Yusuf ibu-ibu ada rebel, nuturkan aja. Gak seorang camping, aing sekalian, cuman. Nah, gak semake tenda, iya lah. Nah, kok aku ngapain kelakuan gitu lah, kejadi alus itu. Ya, anu sok minjem duit ka Bang Emok, nubega Bang Emok na, bendahara na, sekretaris na, anu satu juga be kada Bang Emok, di akhirat diroba awak na jelema benget na babi, awak na jelema benget na anjing, digiring dina kayaan gelo, sasuap ngadar sangut dina hasil Bang Emok, 70 doa ditolak bukan diterima. Mikir setiap kelakuan kita. Mikir sama anak alhamdulillah. Teraskan. Begitu gelisnya. Kayaknya masrakan jiwara kakak salaki. Kedua nurut karena segala perintah salaki. Terus cicing di tempat kahyang salaki. Kaopat muasyarah bil ma'ruf hade kasalaki.
Nu ada kasihnya nu kumaha? Anu tang ngabebankeun urusan balanya ka salaki. Teu loba protes urusan balanya teh. Dibere balanya gede ku salaki sesana ditabungkeun. Dikumpulkeun nepi ka meuli gelas meuli piring taramenta ka salaki eta we leuwihna tina balanya. Dibere balanya saeutik ngomongna kumaha ka salaki, asa keneh masihan balanya. Musanes mah aya babaturan abdi salakina teu meureudeut geus genep bulan. Ayeuna masih kana masihan, keun alit mah urang atur-atur we insyaallah cekap. Deuh, ngeunah tah kana hate salaki teh. Teraskan, jawab teraskan. Handai, awe anu alus ka salah kita, nutara wani nyokot duit salah kita bebeja. Son ayah awe nyokot duit salah kita bebeja. Awe na kadiyo, tiungna warna naon. Awal nyokot duit sakit itu beja dorakana lebih gede tibatan 7,000 kalian bangsat. Tak kerenya suhan gerak. Dina sakucana panjang salakin duit sese ayo duit 100,000 nyebutan teh yes. Buruh nyese. Salakin nanya mama asa aya duitan 100,000 dina sakucana panjang sese. Teuing naon-naon. Lah geus eueuh dibea kumanehna. Aya awak kitu. Iya. Diukna dihareup ditukang. Teraskeun. Wala teraskeun. Naon deui awe naos kasal kite? Tarandang dan keur batur. Tarandang dan keur batur, dangdana teh keur salaki. Ari kaluar ti imah geura bajuna teh biasa. Ari kaluar ti imah tara make kang kalung, tara make pinggel tara. Nah, ari datang salaki ibak. Tos ibak teh di minyak seungit. Baju nu alus dipake, kongkorong dipake hayang katingali geulis teh ku salaki. Tanu kitu awewe pisurgaeun. Lolobana mati balik. Di imah eta make dasar kancingan tilu. Ayah hijri geus nyangeuyeung ka handap pucang angin teh lesot. Ih. Teu diseuseuna ge 3 minggu setengah. Kemudian dalur asup jigana pingsan harita keneh. Batur geura. Naon kitu kalakuan da teu jadi alus. Naon jadi bener moal alus kitu. Geus sakitu we ah. Yanti duduk, Yanti mau kemana? Duduk. Duduk, Mas Indra lagi bicara, dengerin. Keras. Mau Mas Ali, Mas Ali, mabarik. Ayeuna urang maca deui salat. Berdiri semua, urang bari ngadoakeun panganten. Berdiri, berdiri, ngadeg salena. Bapak-bapak ngiring ngadeg, semuanya, semuanya. Penghormatan kepada Nabi. Walam tazal ummuhu tara anwa min fakhri wa fadli syakiran hamidan kannahu al-badru fi tamami barang sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika semua ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya nabi salam alaika
maju, kami yang maju. Bos, begini atas, atas, atas. Lungsurkan ampunan kami sadaya ya Allah. Hapunkan dosa kelepatan kehilafan abdi sadaya ya Allah. Dosa guru-guru abdi, ibu-ibu abdi, mertua abdi, keluarga abdi sadaya ya Allah. Dosa jami-jami yang pernah ngadama kasayan ka abdi. Dosa jami-jami yang pernah mencari hakikat ka abdi sadaya ya Allah. Dosa sadaya na mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ya Allah. Tuturkan, angkat panangan ya Allah. Sadaya na baca ya Allah. Tujuh kali ya Allah, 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 ya Rahman, ya Rahim, kalawan keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qabul ya Allah pamaksadan abdi sadaya khususna mangatungkulkeun mastaka naon kahayang nu saya suhunkeun ka Allah ngadoa masing-masing. Doa kang opanganten amin. Allahumma ya atifal utofa wa ya latifal lutofa
wa ya rahimar ruhamai. Nas'aluka ya Rabbi antarhamana rahmatan wasi'ah. Allahumma alif bainahuma abdika hadad wa amatika nafisah, kama alafta baina Adam wa Hawa, kama alafta baina Ibrahim wa Sarah, kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wa Khadijah al-Kubra, wa kama alafta baina Ali radhiyallahu anhu Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, kama alafta baina qabail Aus wal Khazraj hatta hajar ilaihim fa asbahna bi ni'matika ikhwana fa innaka kunta wa qawluka haq law anfaqta ma fi ardi jami'a ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum. Allahumma la taj'al fi qulubina ghilla lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma nassir sultanana wa umara'ana wa wazara'ana wa hukama'ana wa asharatana nasran adizan da'ima. Allahumma tawil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa wasi arzaqana wa anil khairi karibna wa anil sharri ba'idna wa qdi hawaijana fid dunya wal akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al Fatiha. Cara lidai di tempat masing-masing. Tukengeng bubar, acara belum selesai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam. Dulur-dulur sadayana di hatulanan ninggi dinten enjing dinten iraha di Masjid Raya Provinsi Jawa Barat di alun-alun Kota Bandung bade sumping ulama internasional yang mulia Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Attas dari Tarim Yaman Selatan. Juga yang mulia Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Haidar bin Ahmad Al-Attas LC dari Tarim Yaman Selatan. Dan Kiai Haji Fauzan LC dari Jakarta. Cara adalah rutinan pengajian bulanan Pak Haji di Pak Haji ngisi di Masjid Raya Bandung tiap Senin pertama. Alhamdulillah atas sebelah bulan ayeuna teras kasumpingan ulama-ulama besar dunia. Anu hadirna sanes ti Bandung Hungkul, ayeuna ti Panjalu Ciamis, nya. Ayeuna ti Garut ti mana-mana, matak diumumkeun ge. Sok aya anu tebih sararumping margi ningal penceramahna adalah penceramah kelas internasional. Mudah-mudahan anu teh wegan diantos margi dua ulama bakal ngaijajahkeun ilmu-ilmu, doa-doa sareng sajabina. Nomor dua, Pak Haji ayah kenang-kenangan minyak wangi salawat. Salah satu anu paling dipikir asup ku Nabi adalah wangi-wangian. Di mana awak sengit anu deket malaikat rahmat, amun awak bararau anu deket setan. Bumi bararau kejenting mewah tapi bararau kalawator nu asup setan. Tapi lamun bumi sanajan sederhana bersih seradengit nu asup rahmat Allah. Tak
tempat usaha sing sarengit, bumi sing sarengit, ruang tamu sing sarengit, kamar tidur sing sarengit, WC sing sarengitnya sadayana. Tayo ayo minyak wangi selawatna 10 ribuan kurang pakai batina kalau kepentingan di pasantren. Kamari ayo ibu-ibu sia 70 meser minyak dieu dioleskeun kana pelipisna wehna berubah jantan Kartika Putri. Tapi kita memang diri ayah anu peryogi silakan kabar udak santai kenang-kenangan tipe hajinya sok layar rezeki na 10 ribu siapkan Malaysia sadayana ayah rezeki nambah sok barantuan ku sadayana 10 ribu mana tuh beratnya tengah beratkan oke kadinya ayah kadinya bah apa ya kadinya meli langsung di dia sok siapa tuh mohon bah tengah saya cepengan bah langsung bah. Ya Allah nu maha agung sababiana tawasul dibuka kan tambah dibuka bah tutupna botolna urang tambahan ku burdah. Ya Allah nu maha agung sababiana tawasul ku agungna Kangjeng Rasul sadaya maksud dikabul ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulana ya maulana ya sami du'ana bi hurmati nabi Muhammad taqabbal du'aana ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami rizkina mugi jembarkeun milikna mugi agungkeun usaha mugi lancarkeun ibadah mugi getolkan ya Rabbi bin Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami mangga nu peryogi ka bodak santai kana jang nuju di canak dina mobil mangga iya karunya ibu-ibu sabah iya karunya dia ya. Segitu hampura Pak Hajinya biraya cariosan uteraus kana mana bila nami-nami nu kasebat apunten ka sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.